Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan, dicoba. Hik si maneh ka aing teh hayang sugi, pepentaan teh dibere ku aing sia sugi, sok geura dagang. Alhamdulillah, nu tadina rugi jadi untung, tina keuntungan tadina teu boga motor jadi boga, naikkeun keuntungan. Alhamdulillah, katakan ti Gusti Allah kuari geus kabeuli Avanza, jol bae aya Fortuner. Masya Allah, kabong broy himatul aliyah beuh, keluar isuk-isuk jedur, balik sore-sore jedar, usaha teh banting tulang geus teu jaho kaler kidul. Alhamdulillah, kabelilah Fortuner. Nah, cek Allah, tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik dek syukuran apa dek kufuran maneh ka aing, didelekeun sia ku aing ketika bersyukur. Lamun Bisanya Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah, Allah moal ngarobah kana nikmat an'amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala kaumin kana kaum, langsung diganti begitu saja dengan siksa, moal, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina. Nikmat nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah, syukuri. Mantak ieu nu ngahartikeun merubah nasib salah, salah eta. Kula sok maca ieu tah. Tah. Ya, Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Cipan kos kitu atuh. Batalina jeung akidah, bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat kabeh ieu ayat, ayat sabaraha ayat nu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib mah moal bisa dirobah. Bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantak ieu tanggung jawab teh jelema tah anu jeung terjemahan ayat ieu ku nasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya be, Masya Allah. Sanggeus teu aya urang dibere sehat, mata bisa neuleun nu geulis, ya karim, Masya Allah karim, ceuli bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu, Masya Allah. Dasar sia mah osok siksaeun Allah. Irung gitu kena bisa ngambeun nu seungit-seungit, ya Allah, letah bisa ngarasakeun kelazatan-kelazatan. Ih, gitu keneh dubur, gitu keneh kubul, ya Allah, masih produktif, masih keneh istimewa. Beuh, subuh sakumaha alif teger luar biasa. Aya nu kos wao lanapa atau mah. Ya Allah, lempang masih keneh sehat, nikmat ti Gusti Allah. Aing mere nikmat ka sia kade, cek Gusti Allah, kade kade kade. Aing teh kapan neuleukeun ka sia? Geus. Kuari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae, dikiriman ku aing ayo melalui usaha sia. Dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalahuna dahar sia kade, nanti aing teh. Sia teh nyawa, ayo sok geura nyawa. Alhamdulillah menang sakintal saton dan lain sebagainya, bawa ku sia ka imah. Giling ku sia, rasakeun ku sia dahar, nikmatkan sia. Masya Allah. Sia sehat, pamajikan sehat, sareubeuh beuteung kan, sare peuting, sini tangkep sia, nikmatkan. Tuh. Deuk kumaha deui? Nah, ieu kanikmatan-kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati, ya Allah ya Rabb, ieu teh nikmat teh ti Gusti, teu aya deui nu mere nikmat iwal ti Gusti. Catet ku hate abdi, abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti. Omongkeun ku sungut, alhamdulillahirabbil alamin, masyaallah, sadaya puji kagungan Gusti, abdi dipasihan nikmat ku Gusti. Praktekkeun ku pagawean, waktu salat geleyang ka mushola, ka masjid, ngaranna bersyukur kos kitu teh. Ulah alhamdulillah cenah ieu mah syukur jasa ka Gusti Allah, tadina muriang kuari jadi sehat. Wah, masyaallah, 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 salat henteu. Nah, itu salat henteu. Blon aja jelema. Ya Allah, ya Rabbi, lain syukur tak kupur ngaranna. Tekankeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah, ucapkeun ku sungut, kedalkeun alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Praktekkeun ku awak. Sok gerak pakai salat, mun kuat pakai puasa, mun kuat hayu pakai ibadah-ibadah ke Gusti Allah, dikenan melalui zakat, dikenan melalui sedekah sunnah, bangunkan demi syiar masjid tuh, pasantren tuh, majlis tuh, dan lain-lain sebagai ngarana syukur. Nah, ketika henteu bersyukur, kufur ngarana, dirobah punyana nu kudu syukur jadi kufur, bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan, dicoba. Hik si maneh ka aing teh hayang sugi, pepentaan teh dibere ku aing sia sugi, sok geura dagang. Alhamdulillah, nu tadina rugi jadi untung, tina keuntungan tadina teu boga motor jadi boga, naikkeun keuntungan. Alhamdulillah, katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeuli Avanza, jol bae aya Fortuner. Masya Allah, kabong bro, himatul aliyah beuh, keluar isuk-isuk jedur, balik sore-sore jedar, usaha teh banting tulang geus teu jaho kaler kidul. Alhamdulillah, kabelilah Fortuner. Nah, cek Allah, tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik dek syukuran apa dek kufuran maneh ka aing, dideleukeun sia ku aing ketika bersyukur. Lamun syukur ke Allah, la azidannakum, tambahan sia ku aing, tapi wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sia kufur ka aing, kulekeun moal kebal deui, awas, aing maha kuat, aing maha ningali, aing maha sagala-galana, cek Gusti Allah. Nang aing teh sia. Ternyata ku tutang kote teh nyana kakarak boga Fortuner ge beuh, rarasaan teh dunia miliknya na, kanyawan miliknya na. Eta nawar kangkung ge geus teu make curug, cak Habib teh mah make jempol suku. Ini berapa ini? Ini berapa ini? Ini buat monyet saya. Ambo, Masya Allah. Ya kufur, ya kufur. Dideleukeun ka ku Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabb. Nggak dahar baso ge geus lain deui, nya nama baso sabaraha duit, jeung pinggan-pinggana, jeung karanjangna sabaraha duit, jeung hulu sia sabaraha duit. Ambo, udah pohara itu. Ah, iyalah kufur. Kuari mah geus teu ngambek kana majelis taklim nu tadina osok ngaji, nu mantak ku Gusti Allah ditaekeun ge nya osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon. Dada deres bae, kuari mah geus boga Fortuner, nyana teh encan boga Alphard. Encan boga baby band, kakara Fortuner dua beuh, minggu geus aya di puncak. Nyebut lagi geus lain puncak, punclak. Geus aya di punclot. Ya Allah, ya Rabb. Geus bila mana nu teu kabeuli ku nyana, sewa ku nyana, salin ganti awewe. Kamari urang Cina, kuari urang Korea, urang Subang mah jeung Karawang geus tambah jalan kacai. Kufur nyana, Masya Allah karim. Moal kebal deuleukeun. Cabut kesehatanana. Cek darah. Waduh, gulanya ada 1500, Pak. Ah, yang bener ini, dokter gak salah. Iya, di situ masih kuat ini. Biasanya 1500, Pak, mati. Saya baru dengar 1500. Biasanya cuma 300, 400, 500, ini 1500. Gak tahu ini alat apa salah ya, Pak. Bagaimana ya? Yang jelas ini 1500. Udah, ini mah sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya. Iya, jasa cabut ku Allah kalimatanana. Masya Allah, kawan ada puyeng ya bebeja ka pamajikan, cek atuh Pak, dicek dokter, darah tinggi. Ya Allah, 790 darahna, ambo. Pamajikan ge bingung, dokter tolol teh naon dia. Nggak tahu, cek dokter, alat saya menunjukkan 790. Ini kalau makan daging sedikit lagi udah jadi 900. Udah siap-siap dah sono. Geus teh tenang geus tah, nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas. Nikmat nu kamari nginum naon bae bebas, nikmat nu kamari lelempangan kumaha bae eueuh kendala, kuari leumpang geus asa oyag-oyagan. Dahar diatur, teu meunang ngadahar daging, teu meunang ngadahar gitu lauk asin, uyah dan lain sebagainya, manis-manis ulah. Masya Allah, konsul deui ke dokter. "Dok, saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi." "Ya, terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsyatan mana?" "Dahsyatan sapi. Kambing mah tuh nyepak gak seberapa, tapi sapi." Waduh, siap teh dokter, urusan anak sepak ya mah. Dokter hebat ya pokoknya, asa dibunuh asa di dokter ya. Masya Allah, itu orang bilang katanya ndak apa, panasan daging, apa namanya, kambing. Salah, sapi yang lebih dahsyat. Boleh dah makan kambing, udah nggak apa-apa, penting sampai rumah makan daging. Nggak lama lagi dah. "Dok, gimana sih, Dok?" Dah iya cabut ku Allah. Awas teu karasa teh kurang. Allah Maha segala-galana. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran, kemudian kufur ka Gusti Allah, deleukeun ku Gusti Allah, sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing. Sia sok kabaheula teu boga sapatu, sia hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia ngan bisulan gampal suku sia. Sapatu dibabawa lain dipake, abe kajahoan ku batur boga sapatu beli, tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan itu sepatu kudu di pundak, aing boga ngan teu bisa dipake. Emang kunaon? Bisul dampal suku aing. Tuh, bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Hah, sia. Nah, gitulah selalu. Baheula mah keur manehanana alhamdulillah hidup sederhana. Beuh, ka mushola, ka masjid, ka majelis taklim, aya maulidan, aya rajaban, pangheulana nyana nyumbang. Kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyaho ka nu leutik. Masya Allah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak, wayah rajaban nyana di Bali. Oh, geus hararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi, di aya di Singkopur nyana. Ya Allah karim, pohara ieu barang jadi bos teh. Orenganan hate leutik nama ceurik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak ceklak, oh masalah. Barang kuari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang. Geus berobat-obat, diurut geus diurut, Masya Allah. Tah sia duit loba beli ku sia awewe bisa opat sia, tapi teu hudang, naon artina? Ayo nyana nangkarak bae diome ku pamajikan opat. Ha, geus nu hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang gua buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae, ah, mumpung ora keneh kula dek balik bae ka sina naonan, henteu nanaon.